abdi Arianti Firda Sulistia. Kenalkan nami abdi Ceola Sabila Bilqis. Kenalkan nami abdi Devana Pradita. Perkenalkan nami abdi Nadira Nazwa. Dinten ieu urang bade masak seblak. Kadaharan Hasunda nugus jadi seblak teh kadaharan Hasunda nugus jadi viral. Sarta semoga sakuliah dunia. Seblak teh hasku rasa kencur. Ditambah rupa-rupa topping jeung kuah nu lada. Lada teh hartina pedes gitu. Minyak secukupnya. Op, banyak cemplukan seperti ini. Sudah dihaluskan bersama bawang putih dan bawang bombay dan bumbu. Lalu masukkan cabai yang sudah tuang air secukupnya. Mana tadi 1 gelas kurang. Wah. Sakitu ti kami hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.